Bismillahirrahmanirrahim Kola ngadawuh itu abisai desami itu karena lava desami itu. Sami itu ngadang Rasulullahi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ngucap atau ngadawuh itu Rasul man ro'a karena lafa man ro'a. manroamin kumumun karo valyugohu biadihi falam ya stati fabilisananihi falam ya stati fabi q bihi wazalikaful imani Mansa hajal maro anu ningali ituman minkum diantara aranjinkabehhu Quran ayaogen mengalogatan Barinap diantara aranjin kabehninga limunkaronkana pemunngkaran valyugo yrta kudu ngalengitken atau ngarbaken ituman hukana itumunkar bidihi kalawan lengena ituman termasuk kekawasaan Falam yastatik maka lamun man teka duga ituman teka duga kungan Fabilianihitah kulisana ituman Falam ya statiti maka lamun man teka duga ituman tusan Fabi qbihitahku hatna ituman wazalilika sarang Ari itu Fabi qbihhiadful imani etapang lemah lemah na iman faulu maka ari dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lafad manroa manroa lafatd manroa absoro tegisnaali ituman alima atautawanyaho ituman Wahza sarang Ari iyo lima akrobu eta lewih deket wakulu serre ari dawuhan kangngjeng nabimingkum lafatdmingkum a min Hazihil umat teges natina ia umat Muhammad Lal mukho tobi nanti anu nga hit toban kabeh pakot ungkul waulu Wa nti sare Ari dawuhan Kajeng nabimunkaron ladmunkaron Huwaetaari itumun karoron tehma eta perkara laisa anu te aya pihi tetap dina itu mak teh naun ridhollohi karhoan Allah ta'ala min kaulinnya tanatina ucapan afalin attawatiapawean Walmak'rufu sarang ari ngaranmak'ruf kalau diuhhu etala lawanan itu mungkar Wakoulu serrang ari dawuhan Kangjeng Nabila Fadvalgohuvalil teges kudu ngalengitken anjenla anjen, anjen atnya kudu nga lenggitkan itumanhukana itu, itu munkarr biadihikalawan lengena ituman jadi pal yuko tadining di logatan. ngalengitkan atau ngarubahkan ta maksud nama jadi ayat tafsiran valgohu lamunkawasa ituman al-isaakan ngalengitken bimak ku perkara Duiro anu dicaritakan itu emmakha Quan Fabilis nihhitahkullisana ituman, Failm ystatti makakalamon mante kawasa itu mankullisan fabikol bihitah ku hatna ituman.